Para mitra anu mulia, wilujeng tepang dangu deui sareng Mang Jaya. Mang Jaya sapara kanca di channel YouTube ngaturkeun wilujeng ngadangukeun atuh nuju ngancat carios nyambung anu judulna Getih Atanapi Juri Guru Karangan Ki Leuksa. Ayeuna teh para mitra nincak bagian katilu nya. Nembe ngawitan para mitra kumaha yeuh? Kulawarga Mang Sura oge bitasmi. Mukangguan putra Nyi Rosani para wargi sareng Aki Sarohman oge dina ngoning para mitra ngareupan kahirupan para wargi kitu teh we maklum cenah para wargi usaha teu naon teh teu hasil-hasil akhirna para mitra atuh wawuh sareng basamin nyaeta nu namina lentah daratea kumaha akibatna para mitra mangga urang sami we hanca sadinten-sadinten. Atu akibatna para mitra janten dongeng nujulna Getih Arias Juri Guru Karangan Ki Leuksa. Ayeuna teh nincak bagian katilu. Kade ulalali para mitra nu teu acan noel subscribe, loceng sareng like-na di toel bae. Nu bade ieu komen mangga komen naon bae oge nu sering ngabagikeun Mang Jaya ngaturkeun nuhun. Nyangakeun para mitra carios nyambung Getih Karangan Ki Leuksa dina bagian katilu. Para mitra kaum dangu, wilujeng tepang dangu sareng acara matuh dongeng enteng. Mang Jaya sapara kanca bade neraskeun hanca dongeng nu katunda, carios nyambung judulna nyaeta Getih. Ieu dongeng karya Ki Leuksa etang-etang hiburan pangbabarah mana. Atuh para wargi sadaya, pamiteu lepat mah ayeuna teh nincak bagian katilu. Dina bagian kadua, urang sami-sami parantos ngabandungan kumaha kajantenanana di mana istri na Mang Sura na kacilakaan alatan katabrak ku mobil. Sareng deui nu nabrakna kabur para wargi sadaya, atuh salajengna istri na Mang Sura aya dina kaayaan anu kalintang pisan gawatna. Kumargi anjeunna merliukeun darah kanggo transfusi, sedengkeun ti putrana sareng ti Mang Sura si horeng darahna teu akur kitu para mitra golonganana. Margi aya darah golongan B, Mang Jaya B ye. Atuh para mitra sadaya, aya golongan naon O gitu. Aduh, macem-macem. Aduh, mangga para mitra sadaya urang lajengkeun lah hanca dongengna etang-etang hiburan pangbeberah mana. Mang Jaya ngahaturkeun wilujeng ngadangukeun mugi acara ieu tiasa nyugemakeun. Ocapkeun para mitra anu mulia, heuleut satengah jam ti harita. Aki Sarohman jeung Mang Sura geus araya deui di imah. Duanana bangun ngangluh katara semu bingung jeung susah nanakeun anu gagal dina usaha henteu hasil neangan dulu. Waduh cilaka jang. Gandulana teh teu aya di bumi, nuju kemit cenah teh di rumah sakit. Nu aya dengan bujangna wungkul. Manehna mah teu bisa naon-naon atuh kapaksa we waki teh balik lengo. Cindekna mah teu hasil jang. Kumaha ari ujang ka Pa Haji bere henteu? Cik Aki Sarohman jiga nu handeul. Lantaran usahana henteu hasil. Kudu kumaha atuh Ki? Abdi ge sarua we teu hasil deui. Lain teu aya duit sigana mangan Pa Haji na teu aya di bumi. Kakara tadi pada lohor angkatna teh ngalaya desa derek nanu babar surna teh. Lapur Ki. Usaha neangan duit teh gagal kumaha tumun geus kieunya. Mang Sura kumandeuar. Manehna bingung kabina-bina lalembutanana mah geus aya deui di rumah sakit. Nyawang pamajikanana nu keur ngalempreh pada ngariung. Nyong lawak ka kumandeuar ujang ayeuna mah kieu we adunya. Yang tiba-tiba itu hasil mah cobaannya tepungan sobat ujang teh. Sugan we kadinya mah hasil. Tapi wayahna ulah yang diantil ku Aki. Ini tuh sorangan kaimahna dah gitu cek Aki mah ujang. Minjem kabasamin teh Aki tuh. Tak gitu bener. Kabasamin we. Minjem salah 2000 mah.
Ulah 20,000 teuing bising teu mahi. Lantaran kita kudu mayar ongkos, kudu mayar obat. Jan meuli getih, kudu aya biaya sejen deui. Caku lantaran kitu mending sakalian we nginjeum ka Basamin. Tapi kitu ge lamun Ujang satuju. Sebab engke nu mayar nepan Ujang meureun nya. Mang Sura teu nemalan. Manehna kalah ka ngahuleng bakat ku bingung. Lain teu kaharti caritaan Aki Sarohman ngan seunggah mayarna da puguh can boga andalkeun. Teuing ti mana mayarna. Tapi parang dipikir deui nyawa pamajikan leuwih penting kudu buru-buru ditulungan. Ah, teu aya di jalan ki. Kieu. Aina mangga tuh antosan di dieu abdi rek nepungan heula Basamin. Doakeun wae sanggan hasil ki. Da manehna mah tala liar ka mana-mana. Unggal poe ge sok aya di imah cenah. Jung Mang Sura nangtung singkil rek init nepungan Basamin. Oh, jig didoakeun pisan ku aki. Moga-moga hasil. Ulah loba teuing pikiran ayeuna mah pokoknya mah pamajikan Ujang kudu katulungan. Mun teu ditarekahan teh mata kaduhung engke nya. Mohon kitu kilah meakeun kapanasaran bermios ki. Leos Mang Sura ini. Initna meninga gedig bangun rusuh ngajug-jug ka imah Basamin nu misah lembur teu pati jauh. Ari Aki Sarohman harita teh ngajentul bae ditepas bari ngalamun. Panon melong ka Mang Sura nu beuki lila beuki jauh bae. Tungtungna mah ngiles dina pengkolan. Atu meninga rahuh Aki Sarohman teh ngarasa watir nempo Mang Sura nu geus kacida capena. Wayahna we sing sabar Ujang. Ulah rek aral meunang cocoba ti nu maha kawasa. Sugan we ka hareupna moal kieu. Sing aya unakna jiga batur da samemeh beunghar ge batur teh miskin heula. Jing didoakeun ku Aki sing hasil nu dimaksud, muga-muga nyitas ni katulungan kene. Cek Aki Sarohman ngomong sorangan, tuluy cengkat sarta asup ka tengah imah uyup ayap neangan cai ente. Da teu kuat ku hayang nginum halabhab, najan nu boga imah na teu aya oge geus teu asa-asa, sabab geus teu asa jeung jiga, geus jiga ka anak sorangan. Kocapkeun Mang Sura sadatangna ka imah Basamin teh buru-buru bae uluk salam. Teu lila panto ayeun muka torojol budak lalaki kira-kira umur 10 taun. Pok nanya ka Mang Sura, bade kasama mang? Cik eta budak bari neuteup ka sema. Dupi abah nyonong cep, bade katuang rama mang teh. Jawab Mang Sura bangun teu sabar panon melong ka budak. Aya mah atuh kalebet. Telenyeng budak teh lompat ka dapur. Ari Mang Sura buru-buru asup ka tepas gek diuk dina korsi bangun asa-asa. Kekung silila torojol aya jalma jangkung badag. Papakean ginding awak bersih. Koreng Basamin dituturkeun ku anak nanu tadi. Numuka panto barang seroge Basamin meninga jengho. Walah. Geuning aya Sura. Rek naon semumusuh rusuh ra. Jiga-jiga nu penting pisan ye. Kumaha cageur. Saung ngasongkeun leungeun katuhu. Gap ku Mang Sura ditampanan bari ngajawab. Aya hibar pangesto, ayeuna mah teu kirang sawios-wios bah. Leres pisan abdi teh rusuh nu mawi ngahaja ge isin-isin ke lah. Dumeuheus ka abah teh margi aya kapreogian nu kalintang pentingna kuring teh. Cek Mang Sura langtung bae naratas jalan teu ngobrol anu lain-lain. Nah, aya naon, Ra? Cing caritakeun ka kuring atuh. Cek Basamin. Gek diuk meninga baheuhay kawas nu senang. Ari anak nanu tadi milu ngariung didinya ngan buru-buru dititah ka dapur ku bapana. Ulah pipilueun budak mah cenah pamali basana teh. Atuh leos anak mah ini. Kieu alah juragan abah lah abdi teh bade dibujeng engana we margi. Teu aya waktos kanggo ngobrol gampileun kelah ka payun. Abdi teh nuju keng cocobi ipun bojo kadupak mobil dugi ka bocok sirahna. Ayeuna aya di rumah sakit. Kaayaanana mah tak salempang margi kakirangan darah. Tak kumargi kitu ayeuna teh abdi ge ngahaja dongkap ka abah teh bade nyuhunkeun sih piwelasna we ti salira abah. Mugi kersa luntur manah kanggo maparinan artos tambutan ka abdi. Ageungna salawe rebu kanggo ngalandongan pun bojo.
Laki itu maksa abdi tebah, apunten melah bila ayah no abdi cologog. Hulang bah samin na hulang. Maneh na rewas ngadenge mangsura nyaritakeun kasusahna. Lain rewas ngadenge nu cilaka, tapi rewas ngadenge mangsura nu wani nginjem duit anu sakitu lobana. Sedengkeun kubah Samir teu katoong pimayareunana. Da manehna geus nyaho kana kahirupan mangsura. Nu matak rada kerung ngadenge kitu teh. Lila pisan ngahuleng jiga nu mikir nimbang-nimbang caritaan mangsura. Sedengkeun mangsura hatena meni deg-degan. Lantaran katara pisan bah Samin teh kerung tarangna. Nanakeun kurang panuju mana komo da terus ngahuleng bangun mikir. Mangsura nanenda kanu maha kawasa dina hatena supaya dibere nginjem duit ku bah Samin lantaran butuh pisan. Ya mugi-mugi we mana bah Samin teh dipaparincang padang ku Gusti nu Maha Suci. Sing luntur mana kersa ngaluarkeun arto sabagian alit ka jisim abdi. Dai ge sanes nyuhunkeun nanging namut kitu ceuk gerentes hate Mangsura bari ngeluk tungkul semua ajri. Nah teu kurang loba jadera. Meni salawe rewu euy. Bah Samin jiga nu ngahina panon melong ka Mangsura. Sumun sadaya-daya juragan abah. Abdi teh ngarumaoskeun jalmi alit nanging dalah dikumaha atuh abdi teh da kalintang priyogina ku artos teh. Mugi sing hawatos we ka jisim abdi nu nuju tungara kenging cocobi. Jawab Mangsura beuki sopan. Teu wani cucungah ka Bah Samin teh da hayang dibere. Eta ge ari hate mah ngagremet asa dihina, teu geunah ngadenge pertanyaan Bah Samin nu teu merenah teh. Lain eta ira rek sanggup mayarna teh ra. Sabab duit mah memang aya euy tapi nu di abah teh duit kolang kabeh kabeh oge. Teu bisa lila-lila cicing. Jeung dedeh kudu aya balitunganana ulangan ukur balik jenis. Ulah bajir pangpangna mah. Bah Samin terang-terangan menta kauntungan da memang kitu pagaweanana. Kahartos bah mangawe sejang ngiringan cenah abdi mah. Nanging perkawis waktosna mah teu acan bantu nangtoskeun. Nyuhunkeun sarantos we heula waktos kanggo ngemutanana sun. Atuh salajengna engke upami abdi parantos salse. Ayeuna mah priyogi heula artos we. Bilipun bojo teu katulungan tah kitu maksud abdi teh bah. Cik Mangsura beuki daria. Sora rada ngageter. Ih, teu bisa kitu bae rah sabab kudu aya heula perjanjian nu asak ngarah lempeng ka hareupna. Tapi bubuhan ka surawe mah ye, kieu bae atuh raya nya. Ai perkara duit nu lobana salawe rebu ku abah rek dibere nginjeum. Tapi sura kudu sanggup nyumponan syarat. Cing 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 cing. Sanggup atawa henteu pikeun nyumponan teh janji? Cik Bah Samin menihara resena keur. Sangem jawabna ponok da ngarah tereh beres. Syukur. Baik pake duit abah sakumanu dibutuhkeun ku sura. Tapi dibere tempo lilana 3 bulan ye. Sura boga kawajiban pikeun mayar. 30.000 kumaha sanggup? Cek Bah Samin meni teu eleum-eleum. Sangem nanging kumaha upami dina janji 3 sasi teu acan kabayar nah aya deui aturan sanesna. Mangsura beuki tagibur hatena. Sabab geus yakin duit nu diinjeum teh bikang nu harti bakal anakan baranahan jiga kelenci. Gih, atuh puguh we. Teu naon ari teu kabayar dina waktu 3 bulan oge ngan leuwihna jadi namahan meureun nya. Mun leuwih 3 bulan sura kudu mayar 40.000. Mun teu kabayar keneh kudu mayar 50.000. Pokona mah unggal 3 bulan kudu anakan we. Tah kitu syaratna ra. Eta mah pekeun pikiran ku sura mun butuh rek dibere ku abah. Lamun teu nya moal dibere. Rek diinjeumkeun ka batur. Lalu badeui nu butuhkeun teh. Malah tadi geus aya nu ngamprah ka abah teh. Mangsura ngahuleng. Manehna reuwas nu taya papadana hatena ngadak-ngadak panas. Sabab aturan nu dikaluarkeun ku Bah Samin kacida peuheurna. Lain lawaneun jalma leutik jiga manehna. Tapi barang inget kana nasib pamajikanana. Hate Mangsura ngeleketai. Tewasa rek nyarita kasar. Kahartos bah. Sumugi-mugi we abdi tiasa mulangkeun jinis atu dina waktos 3 sasi. Kalayan sanggem bade namihan 5.000. Hartina mah namut salawe dibayar 30 dina waktos 3 sasi. Ceuk Mangsura kapaksa eleh deet nyangmungan. Lantaran geus taya harepan meunang duit tinu sejen.
Najan bari jeng kitu ge ari hatena mah memang teu tega. Asa beurat nyanggupan teh ngan teu wasa nolak da butuh pisan. Tong salempang, Ra. Tong salempang. Sakitu teh pedah ka maneh we urut sobat. Da kan usah jeung leuwih ti kitu sarta ngitungna ge bulanan. Suraon aman mah saeutik sabab ngitung 3 bulan sakali. Kumaha? Rek tulus nginjem deh. Bah samin nanya deui jiga nu hayang yakin. Bisi mangsura asa-asa keneh kawantu saratna beurat pisan, lain bantrak-bantrakeun. Tulus bah sok atuh geumar ge butuh pisan ayeuna. Heuh, daguan sakeudeung nya. Jung bah sami nangtung. Tuluy asup ka kamarna teu lidageus balik deui bari mawa duit salaberewu. Gek diuk dina korsi urut tadi. Tuluy ngitung duit dina meja. Tah, salawe rebu kok masrahkeun. Tapi sing inget ya mayarna ye, dina waktu 3 bulan kudu jadi 30 ribu. Lamun teu kaduga mayar jinis, teu naon-naon mayar anakna ge ngarahampang. Tak kitu we nya, peda kasura ieu mah ye. Bah samin masrahkeun duit. Gap kumangsura ditampanan bari rada ngaleper. Tuluy dibilang deui bisi kurang tetela jejeg salawe rebu. Katampi atuh bah. Hatur nuhun. Pokna hamar dahatena mah boro-boro nyebut nuhun mun teu kapaksa mah moal dibawa duit teh. Nyajung atuh jung. Jung, geura balik sarta gunakeun keur nulungan pamajikan sura. Muga-muga we sing katulungan ulah kamalinaan teuing geringna nya. Tapi kade sing inget ieu kana mayarna nya. Ulah ngan ganah nginyumna wungkul. Bah samin meni pok depok deui. Mepelingan sangkan inget keur mayar. Atuh meni panas hate mangsura ngan bae teu bisa naon-naon iwati kekerot nahan amarah daek teu daek manehna kudu sabar narima panghina model kitu. Mangga bah permios atuh leos mangsura balik bari mawa duit anu panas karasana jeung deui asa beurat dibawana kubah samin dijajapkeun nepi ka lawang pakarangan sanggeus mangsura jauh manehna seuri. Aya deui we piduiteun deui ye. Sigana ngagedean duit teh ngarekahan. Untung si Sura daek keneh unya minjem ka aing. Da tatangga mah geus taya nu wani ka aing teh. Lah, nu boga duit atuh nu kawasa mah. Nu boga duit nu untung mah. Pae krasakeun sia. Sing sia nu teu boga duit da pasti datang ka aing atuh. Bari terus manehna asup ka imah, hatena lugina geus kasawang pihasilin. Ocapkeun mangsura sadatangna ka imah langsung ngalungsar bangun ripuh naker. Cape awak jeung cape hate. Didinya geus nyampak Aki Surohman anu geus lila ngadagoan datangna mangsura. Kumaha si Lijang? Nah meni lila-lila deuing Aki mah. Meni kaseuh ngadagoan teh. Jeung malang gunung gering deh kumaha meunang duitnya. Cek Aki Sarohman bari neuteup kanu kakara datang. Kacida ngarasa panasaraneunana lantaran geus lila pisan ngadagoan. Hasil ari duit maki tapi duh meni matak bingung. Mangsura jiga nu handeul da puguh sapanjang jalan teu weleh mikiran perkara duit. Asa beurat mawa duit salawe rebu jiga nu mawa batu sagede leuwih. Nah kumaha dicarekan kunu melenya? Lain kitu ki. Lah tapi teu nanaon ari basamin mah malah mabungah we di injeuman teh. Ngan syarat na beurat pisan kudu buru-buru dipulangkeun. Teu meunang leuwih ti 3 bulan kitu ge ditambah ku anakna deui. Jadi kuring teh nginjem duit ya, renten we lah. Kitu duit dantenna nu téréh anakan. Jadi mah ke renten nya Ujang? Aki Sarohman meni curingat. Bet jauh tina sangkaan. Sabab mangsura nyaritakeun yen bah samin teh sobatna. Lah rezeki mah ke renten duit teh lah. Mematak maki berat wek mawana teh. Mun teu butuh pisan mawa tulus kuring teh. Rek dipulangkeun tadi oge. Tapi inget ka pamajikan kuring teh bisi teu katulungan nyawana. Lantaran mun teu meunang tiba samin tangtu tinu sejen ge moal meunang. Mangkaning butuh pisan ayeuna teh. Ceuk mangsura bari terus rumahu. Sakumaha anyakna teh Teu Ujang? Aki Sarohman nanya deui. 5.000 tina 3 bulan. Sakitu teh geus kawilang hampang cenah da kabatur mah ngitung bulanan. Ari kuring mah 3 bulanan. Tapi ayeuna mah kapalang ki sabab duit geus dibawa. Hayulah urang ka rumah sakit. Urang buru-buru meuli darah teh asugan aya keneh milih. Jung Mangsura nangtung.
Gesti sabar hayang gera tepung jeng nu jadi pamajikanana. Nya hayu atukeun bae wayahna ujang. Sing sabar heula sakitu mah muga-muga we sing babari mulangkeun nya. Sing aya jalan keur usahana. Nama tu orang ini depan tu magis ditulakan ku aki ge. Mohon gitu ge hayu tuah. Bra dua nanamian ngajug-jug ka rumah sakit. Sajajalan tayanu nyarita ngabaretem wae kawas nu keur ambek. Padahal dina hatena mah galecok ngaromong, ngupat kabah samin, sanggeus tepi ka rumah sakit buru-buru ngajug-jug ka rohangan nu ditunggu ku Nyi Rosani. Barang jol teh kadinya Nyi Rosani meni ngarontok ka bapana. Bapak, bapana meni lami-lami teuing. Hanya kal bapa teh telat teuing. Emak, Pak. Emak. Segeruk Nyi Rosani cerik meni auk-aukan bakat kuna langsa meureun. Nasohula para mitra. Kumaha atuh tumerapna ka Mangsura para wargi sadaya. Mangsura meni ngajenghok reuwas malah aki Sarohman ge colohok bengong mata simeuteun. Olohok ngemangkadu teu ngarti kana maksudna Nyi Rosani. Ngan ukur ungut-ungutan we bari tikoro lok-lokan. Panon mencerong kanukir cerik bari ngarangkulan kabapana. Ari Mangsura jiga kasima teu bisa cacarita. Kalah milu cerik jiga nu sedih naker. Ngan untung keur kitu teu aya perawat nu nyampeurkeun. Anjeunna teu bendu najan aya nu cerik auk-aukan oge. Sigana teh para mitra sadaya geus ngamaklum kanukir sedih. Ngilu ngarasakeun ka kulawarga bitasni nu meunang cocoba. Harita ge pok nanya ka Mangsura. Kumaha bapak tos kenging artos teh? Pokna bari neuteup. Alhamdulillah kenging sanaos rada lami ge bu. Kenging namu ditetangi nu beunghar. Nanging kumaha pun bojo teh ayeuna? Cek Mangsura bari malik neuteup. Manehna panasaran hayang geura nyaho. Sing sabar nya pa abdi ngiring bela sungkawa ka kulawargi bapak nuju kenging cocobi. Abdi sareng para dokter parantos usaha satekah pola kanggo nulungan bitasni nanging perawat teu kebat nyaritana kaburu kapegat ku Mangsura nu nanya deui. Kumaha bu? Kun bojo teh maot bu? Perawat ungeuk bangun lungse. Leketai awak Mangsura karasa leuleus berak diuk ciga tibeubeut. Panon buncelik bakat ku hanyeulu sungut anu salangap ciga nu kabuhulan. Malah antuk namah ngalengger kapaehan. Teu kuat narima beja nu matak runtag gana hate. Ngan untung aki Sarohman rikat newak awak Mangsura nurek ngagolepak. Gabru girontok ku Nyi Rosani bari dihujanan ku Cipanon. Kaayaan didinya mata ketir, malah perawat sejen ge pating torojo nyampeurkeun. Kitu di dokter nu tadina ngubaran bitasni nyalampeurkeun ka nu kapaehan. Coba-coba tulungan heula tu nu kapiwan hawatos. Cek dokter ka para perawat nu carolohok. Buru-buru pada mayang di kanadipankeun diubaran kalayan tenang. Ari Nyi Rosani mah harita ge dilelemu ku aki Sarohman sangkan tenang jeung sadar. Aki Sarohman teu bisa naon-naon iwati ngucapkeun inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Terus ngadoa panjang pisan mileuleuyankeun kanu mulang ka alam kalanggengan. Heuleut satengah jam Mangsura geus eling deui paroman alum awak leuleus taya tangan pangawasa. Ku dokter dibere obat sangkan tenang. Tapi akhirna Mangsura jadi ngahunten jiga nu paeh pikir. Ngajelenggut jiga hayam keuna kuto un antu aki Surohman teh reuwaseun. Juragan dokter pun anak teh moal naon-naon kitu. Moal sawes-wias. Sawes da parantos aman. Aino bilih palay ngalayan heula lalayon butasni mangga. Mengpeung teu acan ngalih ka kamar mayat. Atanapi bilih bade langsung di cana ka bumi kantun badan teu we. Ceuk eta petugas nu ditanya. Da ku aki Sarohman mah disangkana dokter. Muhun atuh agandup imahotna teh tos lami. Anu ngajawab perawat nu awewe anu tadi mah nu petugas lalaki. Numawi waktos aki sumping teu name los pisan. Mung emut sakedap teras. Teu emut teras mun kitu tah. Cik perawat ciga nu asa-asa. Geus kitu mah aki Sarohman buru-buru nempoh lalayon bitasni. Malah Mangsura nuturkeun bari rarampeolan. Kitu deui Nyi Rosani milu ka jero rohangan, rek nempoh heula beungeut layon anu pamungkas.
kayan hate Mangsura jeung Nyi Rosani geus teu kacatur deui nyeri perihna. Sedih jeung bingung nu taya papadana. Tapi najan kitu ge teu burung sadar sarta tumarima kana papasten ti Gusti Yang Widi. Mangsura bisa ngawasa kana dirina, sumerah diri kanu kawasa jeung diterus-terusan dilelemu ku Aki Sarohman nu akhirna bisa tenang sakumaha biasana. Najan sedih ge teu matakna mahandri beuh ka batur. Sabada uras-urus jeung beberes perkara ongkos-ongkos, layon bitas niteh dijajabkeun kana ambulan ka imah Mangsura. Ari ongkosna meunang potongan satengahna lantaran Aki Sarohman pinter cacarita ngabejakeun kaayaan Mangsura. Jabati kitu teh pagawe rumah sakit nu tadi ngabejaan ka Mangsura milu mere katerangan ngeunaan Mangsura, da puguh geus kasawang meureun kakara nempo imahna oge. Kira-kira wanci asar layon bitas nigis aya di imah. Tatanggana ribut daratang bari silih tanya jeung baturna. Jul joloba naker, bekilila beki eueub nu datang lantaran pada kaget ngadenge sora ambulan nu make sirine sarta lampu beureumna terus-terusan hurung. Satuluyna mah layon bitas ni dipulasara sakumaha mistina, dibantu ku tatanggana sarerea milu bela sungkawa samemeh wanci magrib sagala rupana geus beres. Kocapkeun peutingna para wargi bada isa teh ka imah Mangsura aya nu datang. Horeng Pa RT jeung baturna saurang, kabeneran di dinya teh aya Aki Sarohman keur ngobrol jeung Mangsura. Atuh jadi eueub di dinya asa haneuteun ari aya nu nyorog ngobrol mah. Sedengkeun Nyi Rosani hideung nyuguhan cai enteh ka sema. Mangsura kitu deui ka Aki, abdi teh mun asa reuwas asa kaleungitan jeung asa dibongohan atuh da. Nah atuh ai pas sore ujug-ujug mawalayon we. Na kumaha atuh ieu teh mimitina ieu teh? Naon atuh geus kajadian ieu teh? Da tadi mah rek nanya teh mun asa rariweuh karunya ka Mangsura nu sakitu bangun capena. Tayeuna ngahaja ka dieu hayang terang we kana jujutanana babakuna mah. Cek Pa RT ngamimitian cumarita. Ngabasakeun sok abdi ka Mangsura teh da puguh umurna ngora keneh sahandapeun Mangsura. Nuhun Pa RT, mang dilayad ka dieu meni asa haneuteun ari aya nu ngalayad mah. Hate mang teu rada ngemplong memeusan. Kieu atuh geurit. Lalakona mah Pa RT ari tadi teh inung si Nyai dititah ka pasar ku mang. Terus ari nit jeung si Nyai ari emang mah jongjon we ngobrol jeung Aki Sarohman di dieu. Kira-kira liwat 2 jam ti barang init emang ngarasa melang ka indung budak teh. Sabab ka pasar teh meuli lila pisan. Nah atuh kakara gerek init ka pasar, nu dimaksud rek nyusulan, geus jebul manten semah nu gini. Horeng teh ti rumah sakit, manehna teh neangan emang sarta ngabejakeun yen indung budak teh aya di rumah sakit cenah. Terus ditempo jeung Aki Sarohman. Ari pek teh nya we indung budak teh geus ngalempreh pada ngariung ku pagawe rumah sakit. Ari pangna asup ka rumah sakit, ceuk si Nyai mah cenah kadupak mobil basakeur meuntas jalan. Nu tatu teh palebah sirahna pisan, ngaluarkeun getih nu lain saeutik saeutik. Akhirna teu kuat meureun loba teuing getih nu bijil, dangan emut sakeudeung cenah bejana teh terus we dipunut ku nu kagungan. Tak itu lalakona teh Pa RT. Puguh ge meni watak sedih asa diheulang kuring teh Pa RT. Ceuk Mangsura bari pepeta. Si Panon meredel ampir teu katahan bet perih nyaritakeun kajadian nu tadi. Sedengkeun Nyi Rosani jeung Aki Sarohman ngan ukur marlong jiga nu hoream nyarita teu warani namahan ngomong. Aya kitu na nasib si bibinya. Kuring ge rewas atuh ngadenge beja nu cilaka teh. Komo da ujug-ujug dibawa we layona. Estu mata kriweuh jeung asa kaleungitan. Lantaran isuk teh abdi ge kungsi ngobrol jeung bibi teh. Nyaritakeun urusan mamang atuh dana atuh ari tadi ngadenge kitu. Meni nyentuh geraangan mang. Asa teu percaya kana kejadian teh. Tapi kitu deui keun bae sing sabar emang. Mana kitu ge geus kersana nu maha kawasa. Dari maot mah kudu kumaha we jalana. Sakitu ge untung keneh layon bibi teh tiasa dipulasara. Sakumaha mistina ku kulawargina. Untung mang biheung kapiara biheung moa kulawarga urang mah. Mun nya kitu urang mah biheung kapiara biheung moa ku kulawarga kitu maksud teh. Bieu onaman mah geus kantenan dipulasara sakumaha mistina.
sedengkeun aya urusan pati da teh anu terang atuh mah. Aya paribasa, hirup katungkul ku pati paeh teh nyaho di mangsa. Tah kitu nu matak ge, jodoh pati Bagja Cilaka rusia pangeran urang mah teu terang-terang mah. Ceuk Pak RT. Nya upami diemut duit ka palebah dinya mah leres Pak RT, urang mah teu weleh untung. Sabab rumah sa atuh da. Urang mah teu boga kakawasaan, teu daya teu upaya margi usik mali kersana Gusti. Tapi Pak RT aya hiji hal nu matakan eueuh teh. Mang teh can kungsina rekahan nu sanyana. Kaburuk panten kupati apan mang teh dikudukeun neangan artos kanggo meser darah. Rasa milarian ku jalan namut, kaleresan keng ti jalmi beunghar nu aya di lembur itu tuh. Mang Sura nyelang heula nunjuk ka beulah kaler. Geus kitu kok neruskeun deui caritaanana ngan samemeh dilajengkeun ngaso heula para mitra. Pak RT tuluy nyarita deui. Cik, kenaku kumaha kumaha kitu? Hanya kal kumaha Pak Mang Sura cing caritakeun ka abdi atuh. Nya hanya kana teh Pak RT. Barang mang dongkap ka rumah sakit teh, nu Cilaka teh geus maos manten. Teu guna rurusuhan neangan duit teh dan nu Cilaka teu katulungan. Sigana mah teu kuateun lantaran nya geus kacipta we ku Mang Oge. Ari Cilaka model kitu mah ipis harepan kana salamet deui. Da pugu sirah pisan bocokna teh. Da kitu kahaneuh lemang teh Pak RT, can laksana meuli darah keur geus maot manten. Sedengkeun duitna mah tetep we beak da loba waraga nu kudu dicumpona. Nya kitu teh we atuh Pak RT, ceuk Mang Sura jiga nu haneuh wae teu beunang dipapalerkeun. Nyakeun bae atuh Mang, tong haneuh Mang. Apan ku hasilna keng artos oge geus hiji bukti yen mamang teh geus ngusahakeun atawa narekahan nu Cilaka sangkan tiasa katulungan. Tapi ari kanyataanna mah pasrahkeun we ka nu kagunganna. Da kumaha atuh urang mah mung sakitu kakiatanana. Dupi Nyi Rosani teh naon-naon waktos kajantenan tabrakan teh? Kumari nu ngadupakna ieu kapendak henteu? Pak RT nanya panasaran. Nya teu naon-naon ari pun anak mah salamet teu kirang sawios-wios. Mung sakumaha nu tadi digamarkeun ku Mang hanya kalwe nu ngadupakna teh kalah kabur cenah. Dugi ka ayeuna teh aya wartos-wartosna acan. Lebeng we teu aya laratanana. Dasar atuh jalma teu boga rarasaan nu kitu mah. Teu ngahargaan kana nyawa jalma. Estu disaruakeun pisan we jeung hayam. Haneuh Mang teh Pa RT pedah nu ngadupakna teu datang. Padahal mah Mang ge moal minta ganti rugi sabab nyaho kacilakaan malain dihaja. Tapi ceuk kahayang teh atuh datang-datang atuh tamada atawa kumaha we carana sangkan hate emang teu ngabadegal kieu da miasa diheulang atuh Mang mah moal minta ganti rugi moal minta waragad moal nganaha-naha asal tanggung jawab we ka nu Cilaka ulah jeprah kabur we ka manusia teh nganggap hina direkenna sato we kena-kena ka nu sangsara. Mau dipake aral mah nya kitu teh we Pak RT lah. Ngan baekeun bae da ayeuna mah geus. Ceuk Mang Sura jiga nu maju mundur. Dina hate teu weleh tagiwur. Rupa-rupa perasaan teu weleh ngagoda bae sakeupeung gemes jeung ijin ka jalma nu teu tanggung jawab tapi sakapeung deui mah pasrah. Beuh, aya keneh ge mah model kitu nya. Ari ceuk hayang teh cik atuh tulungan heula nu kadupak teh nya. Ulah culaur jiga ka sato. Dari jalan mama kena ku paribasa hade ku omong goreng ku omong rek itu rek ieu geus kuduna mah ngomong atuh kumaha tuh benerna ulah terus kabur tuluy nyumput jiga numbung ka tempo beungeut pan ari kabur mah geus aya kapastian teteh jelema teu bener teteh mah teu boga rasa tanggung jawab tapi mangkeun lah muga-muga we jalma teh ari hatena mah soleh meureun nya eta jalma teh ari hatena mah soleh bener bageur jeung boga rasa tanggung jawab. Jika nama rewas atau gugup atau gempur meren nempon Cilaka atau si yang digarabugan kuno ayah dirinya meren numatak manehna kabur kapaksa ningalkeun anu Cilaka tak itu jika nama mang moga-moga welah sadatang na kaimah manehna sing sadar kana kasalahanana sing eling kana dirina ulah kitu deui ka hareup nama da janten nepungan ka kula warga na oge kudu boga rasa we yen manehna teh salah sarta ka hareupna ulah aya di kajadian kitu
jeung sing jadi contoh kanu sejen yen kalakuan kitu teh teu bener. Mun manehna kawilang salah teh nu sejen mah atuh ulah nurutan salah. Sabab tina pagawean kitu teh ngabuahkeun katungaraan pikeun kula warga nu cilaka. Tah kitu harepan urang mamang. Keun bae lah nunggeus mah. Anggap teu aya we sing sabar we tawakal urang mamang. Cik Pak RT Daryana keur. Eta ge ari dina hatena mah meninga geremet amekan ngadupakna. Mun digugumah hayang ngajejeleh sarta nyarekan lak-lak dasar milu keuheuh, tapi lamun dikedalkeun bakal goreng akibatna kamangsura bisi jadi suruh keur ngahurungkeun amarahna nu matak nyaritana leuleuy bae sarta teu sagemblengna ngagogoreng ka batur. Mun Pak RT kitu we paling ge urang malah geus kaliwat nu tadi mah kapaksa we najan ngabedegel ge kudu narima kana nasib. Keun bae da geus kitu jadina nasib emang. Sugan we ku jalan kitu teh hate emang jadi kuat sarta leuwih sadar yen hirup teh katungkul ku pati. Paeh teh nyaho di mangsa. Tah kitu contona jalana maot mah di mana we geuning. Pamajikan emang anu memang jag-jag waringkas. Geuninganan jalana kudu katobrak mobil. Kitu we kudu mulih ka jati mulang ka sanes alatan katabrak. Cek Mang Surang ngupahan maneh. Aki Sarohman ngadenge kitu teh bungah. Pok milu nyarita sora leuleuy jeung tenang. Tah bener kitu Ujang. Wayahna we sing sabar tur tawakal. Ulah ngagugulung nafsu jeung amarah. Pasrahkeun ka Nu Maha Kawasa, balikeun kana asal satadina sangkan hate bisa tentrem. Urang ge pan asal teh ti Allah, balik oge bakal ka anjeunna. Ari cara balik nyatana sakumaha nu disebutkeun ku Ujang tadi. Jalana mah kumaha bae. Syukur ari Ujang geus ngarti nepi ka palebah dinya mah. Aki teh bungah, bungah nu taya papadana. Muhun kilah kitu we atuh ayeuna mah temal Mang Surang pono. Tuluy tungkul jiga nu bingung da keukeuh ari ka pamajikan mah inget. Sabab maotna teh ku jalan kitu dihenteu-henteu ge anger karasa sedihna ngan bisa ditahan bisa dikadalikeun sakabeh perasaanana sareng waktosna kabujeng sehe.